bae Bah, bade aya informasi zaman ayeuna, ieu zaman ayeuna rame ieu. Di dieu anu ngabogaan awi petu. Mainna keur kapepet. Kapepet ku pangamutung, makana jelema gede. Rek diacarakeun eta si awi teh. Mudah-mudahan weh bade bae. Dihibahkeun kumaha eta? Ya maksudnya mah rek dihibahkeun kemarin ngan pedah neang peminatna gitu. Eta mah lanjutkeun we. Sugan we itu urang aya hasilna. Aya rezeki urang ka hareupna kitu. Tah mudah-mudahan gitu Bah. Heeh. Doakeun we nya. Iya mah. Ya soalnya ieu jelema teh jelema gede yo. Emang posisi bangunan di mana sih, Bah? Aya, aya geus aya geus geus disurvei lah. Ayo teh, Bah. Ya hayu, tapi urang kudu mawa kunci-kunci mobil, mobil naon we lah. Aya ieu persyaratan nang saya di dieu kan. Saya persyaratan Aya. Oh, motor mah motor abah ge aya tah motor basiki sana Ya mah. plafonna gede pisan bae. Ayo siap. Plafonna teh. Tapi abah mah mah miring ya. Iya tenang Iya, Bah. bae, Doakeun nya. bukan kabar didoakeun ka abah mah. Ya lamun mun hasil mah tenang Bah. Oh nya. Heeh. Ah. Hayang model nu kumaha mun hasil mah. Arek tilu sugan. Oh. Awewe. Iya, nya masih nya. Ah ya yang penting mah nya dijawab ada ieu kan 15 miliar hargana ge. Pokoknya urang mah dumukeun heula we urang. Oh, ulah bahasa acaranya Bah ya. Heeh, mah itu berang ku abah didoakeun kali itu rek berangkat mah. Oh ya Bah ya. Nah, nah, Eh soalnya jelema jelema gede ya. Abah mah can mandi pisan teh, can mandi. Ayo sok mandi heula. Ulah waka mandi, bisi pamakena ke luntur. Heeh. Ayo Bah, ayo Bah nya. Ayo, mangga, Ya ya. mangga. Ayo Bah lah. Bah. Urang kasih Abdul heula. Oh, lumayan sih sebenarnya mah jaraknya mah jauh. Berhubung dah emang perjalanan anak ieu mungkin nyorang leuweung kebon gitu. Nah, si duren, duren, Durendi, nah, Durendi mudah-mudahan aya. Ayo, Bah. Da mainna teu sibuk-sibuk teh sih sebenarnya mah. Ayo. Eh ya ah. Hasil, lamun hasil teh mah ieu jadi jelema beunghar ieu. Nah oge nya sakieu jauhna coba ge. Buset lah. Nempuh bara kilo coba ge. Lebih ka 10 kiloan mun gula pasir teh. Kita jadi kabul. Amin. Urang teh boga tujuan, boga misi, boga paniat. Deukeut kieu. Rada nolong deh euy. Mulai lah deukeut. Duh, alhamdulillah ya. Aya nu arek mayaran ya. Bambu petuk ieu teh. Gitu, mudah-mudahan weh gitu. Jadi gitu. Lumayan mun jadi mah keur meuli imah. Ah, arek imah we ieu mah ya, transaksina ieu mah. Ieu mah rarasaan mah gul ieu mah ya. Lamun gul lumayan ieu mah ya. Bisa kawin deui ieu mah Gunar. Gunar. Balik heula ka imah ah. Ah, bae mudah-mudahan we aya ieu jelema Bagus, ieu. Bah. Ayo. Aya ieu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ayo. Heueuh euy. Uh, jawaban euy. Main telepon wae kitu nya. Sok ayo, Bah, telepon ayo, Bah. Telepon cicing ya. Urang telepon heula. Aduh, duh, duh. Ini naon ya? Telepon saya. Wah, bener ieu. Bang. Aya di mana ye? Aya di imah. Ka dieu deui, ka dieu, ka dieu. Ye. Urang ka dieu ka saung. Urang ngopi di dieu, di dieu. Aya eta mah aya. Ieu teh kan barang teh. Aya aya ka dieu, ka dieu, tungguan nya, tungguan. Oh. Ya sok tuh ka dinya lah nya. Wah si bae. Di mana cenah? Oh. Di imahna cenah keur ka imah. Tadi aya nungguan lila di dieu di saung. Ayo siap siap ayo siap. Ayo tungguan. Ulah ka kamana-mana. Ayo ayo ayo. Ayo buru ka dieu tungguan. Ayo. Ayo bae. Ayo, siap, Bah. Mudah-mudahan we jadi duit teh ieu. Amin, Bah. Kurang usian beuteung ieu, tapi usian kudu halal bae. Urang eusian beuteung kudu halal ieu bulan mah. Kebon kebon ieu ieu keramat ieu teh. Ieu teh geus ratusan tahun ngomong mah. Teu daekeun di naon teu dikeluar-keluar ieu. Ieu mah kodam we. Kodam, kodok meureun lain kodam. Yang penting mah asli we nu ieu. Tah di dieu imahna teh ieu. Heeh, posisina mah imah aslina mah. Mudah-mudahan we aya di dieu ieu. Baik. Aya ieu rasa mah beda pada partek di katena ieu milik rezeki mah. Wah, banyak ieu. Eh, Bah. Kumaha kumaha sehat sehat. Alhamdulillah sehat. Sok atuh calik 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 calik. Ieu bae nu boga barang. Baku lagi eueuh deui geuningan baku lagi. Di mana sih ya baku, Bah? Wah, di mana ya? Cokot heula, Bah. Cokot lah, cokot lah. Cokot heula hiji. Lain, iya ieu Pak, aya informasi. Kumaha kumaha kumaha. Eh, ieu mah lain lain beja dicarita teh lain. Jadi cenah sanggaran teh Pak. Cuma bagledeg ngomong nama. Oh, asli teh gledeg teh. Apa di saya teh gledeg? Eta di guludug we. Cenah sesa guludug cenah. Mata percaya. Bisa wae eta Soalnya boga barang nu pas kieu meunang ti guludug cenah. Gitu ngomong-ngomong eta Pak Gledeg cenah rek ngahibahkeun eta barang cenah. Aya barang mah nya menang menang kabari alhamdulillah eta obat tuang nganterkeun ka dieu gitu. Daripada ieu dirawatan kieu gitu. Nama rek dijual. Tah. Rek dijual baraha ieu Pak ieu. Nah, 2M gua 2M lah. Yang 2M gitu. Lah 2M teh 2 ember teh 2 empang. Ya kos batur gitu. Oh. Sama 2M teh M naon tah? Tah, bae murah eta 2M mah. Jadi, Bah. Jadikeun wae. Heeh. Tah. Yang penting barang Tapi- poholan. Barang ditinggali heula. Ya rek sistem gambling atau sistem kumaha. Soalna mobil geus sadia 5 tuh. Tuh. Kieu kieu lah aya calonna mah ieu calonna dieu. Aya calon. Ieu mah geus tanpa perantara calo. Langsung wae. Tah anu meulina ge ieu Oh, jelema ge iya. leutik-leutik Oh, iya. ieu. Oh. Tah ieu teh tangan kanan orang Korea teh ya. Buset. Pensiun, Bang. Bener bener. Lain Korea, Korea. Bener, Kok tang bener. mikiran we awi kitu beak kitu Nah, awakna anu eta. kieu, Bang. Bang, mana awina? Nah, Nah, nempo. aya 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 awi mah teh tadi ge di tukang disuputkeun we bisi ada nyokot gitu. Bisa. Buset, jadi soalnya barang mahal ieu teh. Ih. Gila, sok Coba. mangga sok sok mangga. Bah, cek lan, Bah. Tah, Tuh, ieu kopina kos kieu. Tah kieu ye Bang Gledek teh. Ai awi mah bener ye nya mulus asli awi mah. Tuh geus moal ngecewakeun lah. Ieu pasti rezeki gede bae. Mantep, Bah. Ya soalnya ieu lain MM-an deui. Make baskom ieu. Lain make ember, make baskom ieu, make bak duitna. Tah gitu. Cuman ieu teh da dasarna kan kudu dites. Ieu hasilna aya naonan. Yang bukti, Bah. Yang bukti heula nya. Biasana lamun kanu cai kieu goyang biasana, ieu lamun asli nya, cing. Mudah-mudahan ieu asli. Yo. Kuntala tuh, oh, galon itu soalnya bakal ieu kopi eueuh soalnya bakal jadi kopi. Tah pun tah ieu kopi nu gede tah. Gede teuing dia, dia we tah. Tah, eta. Ngahalangan ya. Bah, di dia sama. Nah, sing ieu nah. Tadi ya asup gitu. Iya, lamun gol arek dibelikeun naon, Bang? Ieu mah ya, lamun gol mah arek meuli mah deui, arek kawin deui. Waduh. Eta cita-cita mulia tuh, Bay. Halus sih. Halus. Halus bae. Ah, kudu kepikiran ya. Tong panjang ting caritanya. Kurang tarik. Coba nyuhunkeun ya ka eyang Mbah anu aya di talapakan munding nu kagencet ku kebo. Ieu jerona naon? Kodam nam cara kodam cara naon? Ieu soalna 15 M, tapi geus kaulacak ieu 2 M. Ieu mudah-mudahan we jadi ulah nepi ka jadi ember sok kudu jadi baskom jerona emang. Caina kudu sadia kayak Bang Gledek. Siap, siap, siap. Soalnya ieu kudu aya cai termos ieu. Wow, bae. Kalau ngaraksa ngariksa, anu ngadodokan menjalikan, ieu sebut pring petu atau bambu petu yang tadi kabulkeun niat kaula sing jadi coba. Buset, ngebul eta. Ngebul mendingan. Bantu bantu. Bener, Bah. Bener ieu. Ieu aya naonan ieu aduh. Ayo. Tarik, tarik. Kelak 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 kelak. Sini, Aduh ngarewos, aduh ngarewos. Naon, naon. Bawa kocapi bak dong dong. Aduh, eta mah. Ngopi dong. Wah, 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 jerona. Cobanya orang bukanya. Buka, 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 buka. Penasaran ya mah dah. Awas hese. Bener. Ah, Ah, dengan lain. Kos kieu ke heula ulah jerona naon yo. Aduh, capek banget. Gagal ya. Wah. Aduh. Aduh, aduh. Naon deui mudah-mudahan ieu mustikana ya. Ang. Ah, Pas di batilu eta. Kopi. Aya tiluan ieu kumaha ieu jadina. Aduh, tinggal ah iya atuh. Ah, ditipu ya mah ya. Jadi mah bikin kopi aja, Bang. Ah, jadi kieu wae ceritana, ieu mah hitung-hitung ngalakon deui. Da berhubung ieu mah emang mun asli teh mah berhubung ieu asli ieu Bang. Sabodo ieu mah rek dikumahakeun ieu. Tah. Kuring oge lain ngarasa katipu. Berarti si abang oge puluhan tahun teh ngarasa katipu. Ngarasa katipu. Ternyata jerona mah kopi. Ah. Jadi urang teh kudu ngopi Kudu ngopi. babarengan. Gitu. Urang duduluran. Nah, eta ulah mikiran awi. Ari awi teh warga Indonesia. Aing warga Indonesia eta awi. Mikiran nu kararieu nepi ka botak Nah, eta. gitu. Benar, benar. Ayo, mantap lah.